A day in my life tuang baso sareng Umi. Cuaca panas kieu mah enakna ngamam baso nya, teman-teman. Tuh, meni raoseun pisan. 17 Agustus ayeuna mah Iroh teu ngiringan lomba, teman-teman. Hayang nage lombana di bumi Kawili, teman-teman. Coba Kawili, coba ieu ondang Iroh Kawili, ngiringan lomba Kawili anu hadiahna 1 M. Lamun misalna ieu beranda lewat di Kawili, bakal diundang moalnya Iroh, teman-teman? Ieu nya, teman-teman, Iroh mah di postingan Kawili ge tos komen, teman-teman, tapi ku loba na eta nu komen nepi ka ribu-ribu meureun. Komen Iroh mah moal ditempo meureun nya, saking seueurna eta nu komen. Sabenerna mah ari tos kapendak Kawili mah kajendeh teu ngiringan lomba, nu penting mah diajarkeun ngonten supaya tareh FYP. Soalna Iroh mah atuh teu aya nu ngajarkeun pisan, teman-teman, ieu mah tino. Jadi ieu mah ngonten teh Iroh mah sabisana we, syukur-syukur bakal FYP ge ieu mah, teman-teman. Doakeun nya, teman-teman. Pan ceuk Kawili ge cenah lamun arek konten mulai we heula, ai hasilna mah kumaha engke. Ieu ge Iroh tos mulai Kawili, tapi hese teu FYP FYP. Poe mikiran ngonten, ngonten naon nya poe ayeuna, ngonten naon nya engke. Ah, pokona mah bismillah we nya, la haula, mudah-mudahan bakal aya konten Iroh nu bakal FYP. Teman-teman bantu tag Kawili nya, abeh Kawili ningali kana postingan Iroh ngarep. Atuh sugan we ari ningali kana postingan Iroh ieu mah, sugan kitu Iroh bakal diundang, teman-teman. Aduh, pokona mah mun diundang bebeledagan we pokona mah. Teu kabayang we pokona mah lamun sampai Iroh diundang ku Kawili. Hayu ah, pokona mah teman-teman tagnya Kawili abeh ningali kana postingan Iroh. Teman-teman oge tong bosen-bosennya ningalian kana konten-konten Iroh. Pokona mah ulah bosen-bosen, titik. Tosnya sakieu heula, dadah.